Alhamdulillah wengi ayeuna tepang dangu di sareng Mang Barna. Urang mulangkeun ka tineung ngadangukeun deui dongeng-dongeng anu kantos didangukeun ku mitra dangu sadaya waktos kapungkur. Ayeuna urang mulangkeun deui ka tineung nyangakeun dongeng garapan Mang Barna Dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa. Sok ah kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu upami telepat mahanca anu katuna waktos dinten kamari teh keueung ditinggalkeun kujang toleng teh mitra kitu saur ibu Kodir Nyi Romlah mah teu ngomong ngeluk tungkul bangun alum bingung rek ditinggalkeun ku si toleng ramona ngome tungtung kabaya hatena melang jeung hariwang bisi aya mau ngamuk gajah meta mangkaning geus kapok kacidana langsana diculik kunu jarahate kumaha ujang si toleng ngahuleng nanggeuy gado bari mikir nenyok itu magan Kodir oge teu wani ngabereg deui ngantep heula ka si toleng anu keur mikir. Dasar si toleng bingung ge, teu jiga bingung mimiti anu nanggeuy gado teh leungeun katuhu. Sikuna kana tuur ganti ku leungeun kenca, sikuna kana tuur awak pindah doyongna. Panona melete terus kucap kicip jiga budak cacingeun. Renghap narik napas bari cengkat, terus nanggeuy gado deui. Kunaon Kang Toleng? Moanya teng arti moanya. Ih, ditaras teh kalah moanya. Nya cek uing oge nya. Nah, cek satunya. Matak moanya nya. Keur mikir uing teh yeuh lah. Duh, kumaha yeuh. Cek si toleng bari nanggeuy gado deui ngajelengut jiga kutong. Mitra kaum dangu Gan Kodir jeung Ibu Kodir ukur silih reret bari imut kayungyun. Jeung resepeun ka si toleng téh najan basa na sakabeung sok kasar tur galihal da kasilep ku kajujuran jeung kasatiaanana. Ulah lami teuing mikirna atuh Kang. Ih, komoh batur mah 3 taun mikir teh. Akang macan sapoe-poe acan. Tenang we nyai tenang lah. Bade tenang kumaha? Dah sieun abdi mah. Kieu nyai, kitu deui ka juragan. Juragin, ulah sieun. Ulah sieun ulah keung, tong melang, tong hariwang, teu kudu koncewa. Pokona mah tenang. Tenang, tenang. Tenang aja, tenang. Pokona mah tenang. Tenang we. Gan Kodir ukur ngarahu. Demere komentar asana teteh cukup ku dititah tenang. Dakeke hate mahariwang pirasat Gan Kodir teu bisa dipaling. Anjeuna boga itungan. Yen Jalil bakal datang deui sakurang-kurangna anak buahna anu bakal datang. Ujang, kumaha atuh sing bener kadinya? Wah, ari ibu agan. Nekeda kumaha? Pan ieu ge bener eta teh jawaban uing anu pang benerna meunang mikir ibu mah tetep sieun bisi si nyai teh dipaling deui mun hidep teu aya rek saha deui nu dianelkeun nya kitu kitu pisan eta teh kadinya deui juragin juragan darangukeun ku sarareha uing kungsi dipapatahan ku aki malah kungsi dipapelingan diwurukan ku paotong. Semun Pak Otong kiai tukang dakwah teh kieu geura. Dah kumaha jang. Gan Kodir meni ngised silana direkepkeun.
Ibu Qodir jeung Nyi Romlah mano. Mun hayang salamet diri di dunya rawuh akhirat, cekel anu lima rupa, kahiji ulah badegong ka pangeran, kadua ulah nganggap sobat ka inung bapa, katilu kudu bersih ati kaopat lah poho deigan mahanya bay liwat we yang ke kuing rek ditanyakeun deui ka paotong ngan anu kalima nama inget sagarupa pagawean kudu dibarengan ku ikhlas. Sakitu ubarna hirup mah jagan Mitra nungariung ungut-ungutan muji kana kanyaho si Toleng ngancan kahar di tujuan anak naon si kina ujang da bapa marumah sabelet sekalian we teranggen isina ngarah sekalian kahardi cik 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 kumaha ujang lah can kahardi kenenya ajan ujang ajan tapi uing malain kiai lain ajengan gitu teh cek beja cek aki jeng sahur paotong uing mah itung itung bari ngapalkan we dagening sok babari poho anu kaopat mah lapur tetimu tah nyanya-nyanya kahadi ke bapak oge sokunga aduh kieu kan kahiji ulah badagong ka pangeran hartina teh nya kudu nyumponan sakabeh parentahna ngajauhan cegahanana sakitu teh deui taat meureun ngaranana mun dibarengan ku iman takwa kasebutna nyanya bener akur jeung katerangan ti palebe atuh eta mah ari anu kadua ulah nganggap sobat ka inung bapa hartina teh kudu hormat kudu ajrih sabab mun nganggap sobat mah bakal wani menta wani nitah cucungah ngaranana culangung moal aya kasopanan santun wah cilaka adalah ka inung bapa mah komo ka inung mah matak jauh tina karidoan Allah sabab ridona Allah ridona inung budak anu teu dipikarido ku inungna moal dipikarido ku Allah kitu tah ari katilu kudu bersih hati eta mah hartina nya kudu miceun sifat-sifat anu jadi kasakit hate kaya ning sirik bidik kiri dangki jahil kaniaya culika deleka nyangkang muning nyungkelit ati dan sebagainya anu kitu teh kudu dijauhan sing bersih ati mun ati bersih beungeut ge bersih parbawana marah mai bungah someah bear budi moal beketut haseum moal kurawud hangseur bijilna ucapan maka bener jujur jauh tina nipu ka batur ka sasamanya ah kanu leutik asih kasaluhureun hormat kitu tah lamun hate bersih kaluarna ge bakal bersih jero eta ilmu teh jang teteh lah ujang mun urang kene ge geus jero pangalamanana is daet kene kan daet nu jero pangalamanana mah tukang ngali sumur munya uih ngabudak kene kanyaona geus saeutik itu gimanang mulungan tipa otong depi anu kaopat naon kang yeha poho deui nyai mah tong ditayangkeun kaopat mah poho deui wing era yeuh ari keur kusut sok pabeulit mun geus poho teh sok tara inget aduh ari anu kalima naon jang Toleng nu kalima mah kieu juragin basa ti mana eta teh bet aya juragin pan sok aya saudara-saudari putra jeung putri ari juragan mah balada teh jeung juragin katuang rama juragan katuang ibu juragin kitu tanyai Mitra Gan Qodir jeung garwana silih leret bari tinggal nyu imut nyeromlah kumecrek bari gogodeg tapi nyeh siri deui ari ujang jeung naon jajeng nyai hayang we munyi manya kagok hiji deui kumaha eta tahar dina ujang ae nya hiji deui nya kieu kan si Toleng dengdek bari kerung ceruk napal kana tarang jiga anu keur nginget-nginget pijawabeun geus kitu nyeh seuri terus ngomong deui ari digawe kudu dibarengan ku ikhlas sabab sagarupa rengkak padipolah manusia di alam dunya eta teh aya nu ngabali tungkeun hartina kudu dipertanggungjawabkeun oleh masing-masing jelema nu hade bakal dibalas ku kahadean nu goreng bakal dibalas ku kagorengan pancek age oge melak cabe moal ngalabonteng melak bonteng moal panen cabe
Harti nama juragan sareng juragin ge kasarangkung uninga. Tak kulantaran gitu sakabeh pagawean kudu didasaran ku kaikhlasan. Sabab lamun teu ikhlas moal jadi amal ibadah kaditura bakal ara lamun teu hasil, bakal sombong lamun untung. Tak itu bakal poho ka pangeran moal narimakeun kana anugerah ti Allah. Jalma kitu bakal cilaka kitu. Halideuh wae eta omongan teh Ujang. Siapa dulu dong bapaknya? Aya tambahna Kang. Katanya puguh aya mah. Kumaha? Si Toleh ngahulang deui apikna keur memeh ngomong teh. Jiga anu nginget-nginget heula omongan agina bisi aya anu salah. Palabah dieu mah teu wanieun gagabah. Aya resep hirup anu ngati, anu bakal mangpaat dunya jeung akhirat. Hebat. Tah eta nu dipilarian teh Kang. Aip, siapa dulu gurunya? Nya engal atuh. Kieu Nyai. Mun hayang salamet dunya jeung akhirat, nu tadi jalankeun. Lain apal dina bibir wungkul tapi apal dina amal. Dipilampah sapa poe kaduana aya tamahna niatan digawe keur ibadah heulakeun urusan akhirat tapi syaratna dunya sing saha anu niat digawe keur bekal akhirat harta bana atawa dunya barana bakal kabawa akhirat pasti nuturkeun tapi kade wadi sabalikna lamun digawe niat rek ngumpulkeun harta bana dunya tacan puguh ka pimilik akhirat mugen. Moal daekeun nuturkeun moal. Tak itu Nyai. Si Toleng melong ka Nyi Romla. Sarerea ngahuleng. Kataji ku omongan si Toleng. Dina ngomong bari heureuy ocon jeung banyol ari eusina, sakitu hadena puguh bae gan Qodir sakulawarga beuki kataji tambahnya ah ka si Toleng. Arti pisahan eta teh Ujang, tapi kumaha carana nangtayungan si Nyai? Sanggan ulah dijabel deui ku si Jalil, da eta kasusah bapa teh Ujang. Makaning Ujang rek miang apan. Tah nya eta Ujang Toleng ye. Aduh, balik deui ka dinya sugan teh rek poho. Ih, ulah ngabebenyokeun atuh Kang. Da eta mah nyerentak. Perlu pisan ayeuna. Kumaha lamun kieu, juragan-juragin? Mau yang rancana uing pikeun mulang kalamur dungus moal bisa dibatalkeun. Sabab kapentingan uing kitu tah. Naon kitu kapentingan aki uing? Kapentingan balarea, tapi uing teh hayang ngantep kanu susah. Sabab meunang hese capek ngabelaan, piraku diantep. Tak kulantaran kitu supaya beres roes aman sarerea kumaha lamun kieu pikeun saheulaanan juragan juragin jeung Nyai Romlah ngungsi. Mitra Gan Qodir ngahuleng usul si Toleng asakeuna jeung kaharti. Sabab memang kapikir ku anjeuna oge yen teu aya deui jalan iwati kudu kitu. Keperluan si Toleng kacumponan keamanan kulawarga Gan Qodir kajamin. Asaha deh eta usul teh apana? Nya benar satuju bapa ge adik itu mah. Tapi keke ka mana ngungsi na ieu da kudu kanu aman kudu kanu jauh. Ulah diengke-engke deui. Kudu gura giru kan. Cek si Toleng numu usul anu tadi. Urang ka aki we atuh Pak. Ya bener, gatuh. Urang ka aki maneh we, Nyai. Urang kasirang ka ngungsi teh. Man bayah anu kudu daek leumpang jauh sabab lamun teu jauh mah bisi kasusul ku musuh. Ah, sawias tapi bisa kedik mah. Ya sok atuh beberes ibuna, urang ayeuna we sakalian. Yang Toleng init ka lembur dungus ari urang mah ka Cinangka. Nya mangga atuh apana mangga? Mitra geus kitu mah teu loba pikir deui. Ibu Qodir jeung Gan Qodir gura-giru beberes. Naon rupa anu perlu diberesan mah dibeberes harita. Nu perlu dibawa digunukeun rek diwadahan.
barang dipilihan anu hampang tapi penting. Ari si toleng sila tutug bari mikir, ngabayangkeun naon-naon anu bakal kajadian. Sedengkeun nyeromlah pok ngomong sorana alon, jika anu sieuneun katohyan ku indung bapana. Cang toleng. Hah, aeh, kulan. Ari tayang rebet sok, sok naon. Aces. Aya naon atuh nyai? Nyeromlah ngeluk tungku ditanya teh kalah ngeleper jika anu kasima. Tadi magis hangkeut rek ngabudalkeun isi hatena. Tapi ari ayeuna bet asa hese rek bijil. Kunaon nyai teh udur? Teu raos atawa kumaha? Kang. Moal bendu upami abdi bade nyangem. Karena sanu bade bendu. Akang moal bena moal bendu. Mani asa hebring euy nyebut akang puing. Sektara bener ari diajak nyarios teh. Nya kudu kumaha? Cang. Kulan. Dangukeun nya. Angga. Mun angga, lain gerader sok atuh aya naon? Abdi teh Kang, mani tos isin sanggem paripaos teh mah. Abot nyuhun, abot nanggung, abot deui kanggo narimakeunana. Jasa engkang ka abdi tos teu kaetang seueurna. Abdi asa kahutangan nyawa. Kuraraosan upami teu dibayar ku nyawa mah. Moal tiasa punah hutang abdi teh Kang. Ku ageung-ageungna jasa akang. Eta dugi kaki itu sesauran teh leu. Sakeur nyani wara lah. Lah itu nyai ah. Nah, bet. Da akang mah teu rumah sanga hutangkeun. Sili tulungan maka wajiban jelema hirup. Geus ulah nyareoskeun wae eta. Era uingna ge. Si toleng bari regot nginum. Tapi Kang, hate abdi asa keung. Melang hariwang. Sareng hancewang bade patebit teh asa sedih. Bade paanggang tamah hariwang. Mun tiasa mahoyong terasa sarengan. Asik. Nyapu ku atuh. Ulah tarik teuing isin ku ibu. Nah, make isin. Isin mah pogoh atuh. Teu ah teu isin. Pogoh pisan teu isin mah. Rai atuh pipi nyiromlah teh eceuy. Teuing kunaon getihna bet asa ngagolak jajantung ratug hatena pating sarblak. Luk tungkul deui diuk ge asa teu teteg. Padahal omongan si toleng mah banyo henteu daria tapi tumarapna ka nyiromlah beda deui. Tepuguh manehna geus heubeul neundeun tineung nitip asih nu nakanya ah ka si toleng. Ngan teu wasa ngedalkeun ngarumasakeun jiwa awewe teu hade waleh diheula. Nah, simpe nyai. Araya yeuh, ulah pudungan ah. Banyol uing mah boong-boongan. Kang, dekabat kaburu aya indungna datang. Nyai, lain gara milihan baju ka itu. Rek nu mana nu dibawa? Ah, kumaha we sok teh pamilihkeun mah. Sok kitu bisi teu panuju ke. Mending ge pilihan ku sorangan ka itu. Tawadahan kana buntelan ulah mawa koper idu. Mitra, nyeromlah LDET nyarita can-cacap loba kene kapanasaran. Tapi kapaksa cengkat ngan memeh init. Kang, bade ayeuna angkat teh. Amuah nyai jaga bulan hareup. Kira totak taksi toreng diciwit. Ada doh, dah nyari euy tapi genah. Teda mani sok harianeun akang mah. Mitra kaum dangu nyiromlah ngaleos ka kamarna amek bungah keung sieun bagja jeung rupa-rupa parasaan ngagulung ngajadi hiji. Sedengkeun si toleng mah jiga anu teu boga parasaan naon-naon. Anger we ngomongna bari ocon, bari banyol gogonyakan. Sabot nyiromlah beberes, si toleng mah anek kakwe sila bari ngadaharan ranginang. Sakapeung nginum, sakapeung ngahuleng jiga anu baluweng ngupat sajroning ati
Kudu kumah cenah ari aing. Moanya reki wae tapi ah acan waktu namun kudu mikiran awewe jinteing hare-hare we. Kitu cek hate si Toleng. Manehna mah teu pati daria mikiran Nyi Romlah teh. Memang eta ge karesep geus aya da sakapeung mah sok maling reret. Nitenan rupa jeung tangtungan Nyi Romlah nu memang meujeuhna. Kawilang mencrang sakitu mah. Tapi si Toleng sadar manehna loba keneh garapeun. Asa can waktuna lamun kudu mikiran pipamajikaneun. Can sadia waragadna. Can ka elmuan ari kudu papacangan mah. Gancangna carita Gan Kodir jeung garwana geus sayaga sagala rupa anu diperlukeun geus sadia karibral miang. Gek Gan Kodir calik deui sedengkeun Ibu Kodir mah masih keneh aya nu diome. Gelung tea samping tea jeung sajabana. Yang juga lah ayah nang mangsana orang teh kudu paturai heula. Orang silih doakeun we moga-moga sing salamet sararea bapa oge geus siaga pikeun miang ka Cinangka. Demi pikeun ngajaga kasalametan si Nyai khususna kula warga bapa umumna. Gan, palabah dieu mah nya urang silih doakeun we. Kade mun urusan ujang geus rengse ulah henteu kudu nyusul ka Cinangka kitunya. Insyaallah mun Allah marengkeun. Aduh, orang pada-pada miang. Mangga. Gup-gap sasalaman. Palabah sasalaman jeung Nyi Romlah karasa asa aya anu ngageter. Malah sasalamanna teh bajing diutek-utek. Ngocor mapai kana dampal leungeun, tembus kana jantungnya liara kana urat sakujur badan. Nyi Romlah katara alum sungkan paturai mung pajauh. Kang Toleng. Kurang silih doakeun nya Kang nya. Nyapogo Nyai. Doakeun uing nya. Ngarah salamet hasil maksud waluya sarerea. Mitra, sanggeus rengse silih doakeun jurut-jurut sarerea tarurun, jepret panto dikonci. Bral si Toleng mah miang ti heula langsung ngajug-jug ka lemur dungus. Rek lapor ka akina. Ari Gan Kodir jeung anak pamajikanana nyimpang heula ka Pak RT bebeja yen rek ngungsi heula ngan diomat-omatan. Sangka nu sejen ulah nyahoeun bisi ka ameuk kudu jahat. Nu nyahongan duaan nyatana si Toleng jeung RT. Sanggeus tarapti beral Gan Kodir jeung kulawargana miang. Cag tuna dihanjuang siang, teuneun dihaneuleum hieum. Paranti nyokot ningalkeun muga-muga kahareup ka sampeur deui. Urang caturkeun kaayaan di lemur dungus. Harita teh pasosore kira wanci asar. Aki Wiraga diuk ditepas sorangan nangkep tuur bari ngahuleng. Jiga anu keur bingung naker. Keur kitu jebul Mang Rusman. Leumpang namani ngagedig sumurusu datang-datang teh gek diuk terus nyarita. Pak, aya beja penting. Beja naon, Usman? Tadi aya tukang dagang ngobrol di warung, magarkeun di lemur Coreleng. Teu jauh ti padumukan si Jalil aya karaman. Malah aya bangsat anu pae, ngaranna Suhinta. Cek Mang Rusman nyaritana dari anaker. Oh, terus kumaha? Naon pentingna keur urang? Ari bapa pan si Suhinta teh geus ngahiji jeung si Jalil. Nyata nyen persatuan garong. Katuruk-turuk si Toleng jeung si Juheb panker init kadi itu. Kuring melang sok sieun si Toleng anu maehanana. Mun nya mah tadah teuing wiwirang na kuring diboga anak maehan tatangga. Nya sasatna mah batur salemur. Kasebutna oge dulur keneh hari batur salemur mah. Naon deui ka hariwang maneh teh Rusman? Hariwang we atuh bisi si Jalil neuteuli, si Masna neuteuli akhirna gereperang jeung tatangga, tarung jeung dulur. Kumaha cek balarea keh rek dikamanakeun beungeut kuring? Mitra, Aki Wiraga ngahuleng ungut-ungutan. Tandani ngarti kana maksud caritaan anakna.
nu memangna aki wiraga ge sanyana mah keur mikiran incuna. Peuting tadi meunang ilapat yen si Toleng meunang kasulitan. Numatak tadi teh ngahuleng bae ari ayeuna meunang beja yen Suhinta tiwas puguh we jadi bingung. Kumari geus kieu panah teu kudu disusul budak teh. Tong waga Rusman euy, tong waga. Geuanan sing sabar. Daguan heula tapi ka magrib. Cuan we aya beja anyar. Lagi geus anyar mah. Keur mikiran si Toleng. Oh nya syukur atuh ari kitu mah. Tapi iha teh rada tejenah ye sesebelakan wae, Pak. Penting tadi inungna ngimpi si Toleng pali dina walungan anu keur caah umpal-umpalan. Beki melang we kuring teh, Pak. Oh, geranan. Udah kami ge moal cicingeun atuh. Tapi kudu sabar. Barang keur guneum catur kitu jebul teh aya nu datang, mani haruha-hareho. Kesa ngucur pakaian tapi kabaseuh beungeutna beureum bakat ku cape. Ai geuning si Juheb. Aya naon, Jang Juheb? Cek aki wiraga bari colohok rada kaget. Nenyo nu datang teh kitu deui Mang Rusman colohok. Gek si Juheb teh diuk ngahegak bakat ku cape. Sungutna calangap sarta napasna kerep jigana bae lumpat ti lemur coreleng tapi kadinya. Waki wiraga teu ujug-ujug ditanya diantep we sinareureuh heula. Geus sadalila si Juheb madep ka aki wiraga. Punten ki, aki punten. Aya naon Juheb, aya naon? Abdi dibeberi ku si Jalil jeung si Masnan. Aduh, sieun ki sieun, maehna rek maehan ka abdi. Si Jalil boga iteuk sakti, bahajora ampir tiwas. Ceuk si Juheb ngomongna rusuh sabab dibarung ku hate anu kaweur. Atuh ngagebeg aki wiraga jeung Mang Rusman teh. Ge. Sing bener ngomongna. Kumaha mimitina cingsok, nyarita sing tenang, Juheb. Si Juheb ngarekepkeun silana. Geus kitu pok ngomong deui nyaritakeun kajadian anu tumiba ka bahajora jeung kanca-kancana, dibejakeun kabeh teu aya anu kaliwat. Tah kitu, Ki. Ari si Toleng kamana? Ngiring sareng nyiromlah ka Cirangrang. Ari abdi mah sareng bahajora Wang Suluk Almur. Nanging kitu aya nu nyusul. Terus ngamak deui ka seueur korban. Tuh, Pak, teh salah pirasat kuring teh, Pak. Si Jalil pasti ngagalaksak. Ge, ulah rusuh, Rusman. Sabab geus jelas ayeuna mah nu maehan si Suhinta teh lain anak maneh. Tapi bahajora. Tapi si Toleng tetap aya dina kaayaan bahaya, Pak. Moal burung dikakalakeun ku si Jalil jeung si Masnan. Muhun, si Jalil juga nu edan, jahat, telenges, taya rasa-rasaan. Maha atuh, Pak, nak kudu disusul. Maneh mah kudu sabar, Rusman. Mangkelanan tungguan tapi ka magrib. Mang Rusman teu ngomong deui ngahuleng mikiran nu jadi anak. Melang ka si Toleng nu memangna kaayaanana can pantes yang hareupan anu jahat model si Jalil. Budak bolos trong taya kabisa dianalkeun maju ka medan juri. Saterusna si Juheb teh ditanya rupa-rupa ku aki wiraga anu aya hubunganana jeung kaayaan si Jalil. Ku si Juheb diterangkeun sajalan terahna ngarah ka hartieun ku aki wiraga. Barang ade ngebeja yen si Jalil kungsi init nepungan guruna, aki wiraga geus boga cecekelan anu pasti. Tuh, palingan cek ilapat. Kahardi ayeuna mah. Mun kitu carana aki ge teu bisa cicing ayeuna mah. Jigana si Kucir geus ngahiji jeung si Jalil. Duh, bahaya ye. Sakeudeung deui bakal kajadian banjir getih bakal loba korban anu tuah teu dosa. Anak itu mah aki teh kudu singgil. Sabab moal aya anu kuat ngayonan si Kucir. Manehna boga ilmu setan.
Atuh hari itu mah bapak kudu lagi rumah aja pak numpes si kucir bisi ngagalak sak manten. Utama nama melangkah si toleng. Anu atah kene pangalaman anak can boga luang can boga wiwaha. Kan bae eta mah tanggungan kami Rusman. Jika ayo naman yang anda harun. Karunya atas si Juheb capekeun. Enyanya. Jerut Mang Rusman turun init ka imah narek ngabejaan pamajikan anak. Sinanya yagikeun dahareun. Ari si Juheb jeung Aki Wiraga nuluykeun ngobrolna. Heuleut sawatara waktu kurutak aya anu datang mana horeng si Toleng. Lempangna meni ngareng hoy jiga anu capek naker tapi bari jeung suraseuri. Teka ciri nu boga kasusah. Assalamualaikum. Wingi Aki. Waalaikumsalam. Hiap jang keur diarep-arep ku Aki teh. Asik. Kalacat si Toleng unggah terus munyungan ka Aki na. Panangan Aki Wiraga dicium hormat naker gek biuk. Ari ret ka kenca meni curing ha. Eh. Mending angkang aya di dieu Kang. Eta kunaon meni barase baju? Hormat kumanan. Moanya ngahormat bari sira. Nangtung atuh. Isin ku Aki. Oh, kajeun. Kumaha bejana Kang? Nabet aya di dieu. Oke, atuh capek kene, Toleng. Meni sok tara sabar. Parasaran tuh daki. Eta si Juheb gejul geus aya di dieu. Boga prajurit teh tara laporan ka komandan. Cik si Toleng bari sila meni meneko. Keur kitu jebul Mang Rusman dituturkeun ku Bi Iting anu ngelek baskom dieusi susuguh. Geus ka jero eta si Toleng. Eh, gering maneh Toleng geus sila. Namehol, Pak. Karehol. Ah, iya mari ngomong teh tara bener. Kumaha bejana? Sabareh bener alus pika bungaheun sabareh deui salah goreng pika pusingeun nyarupa-rupa we nu puguh mah Pak. Ceuk si Toleng bari kop kana cair got nginum. Dah. Enakeuna capek barang dahar sok poho maca bismillah. Jeung deui tuh inung maneh mani can direret ulah kitu kudu bisa ngadalikeun hawa nafsu. Heurakeun anu kudu diheurakeun. Panerikeun anu kudu dipanerikeun. Asakeun diajar parukuran wudu Ki. Ah, di papadahan teh sok ngabantah ilaing mah. Ma, hampura uing mah. Ieu uing karek datang ti pajamaan. Bawa beja rupa-rupa. Oleh-olehna mah capek uing teh mah. Hampura uing tara ngirim surat jauh ka kantor pos dia mah jeung geus teu usum we. Kan wae Toleng dihampura ku emak. Syukur mana bisa balik kalayan selamat teh kadinya. Sing tenang tak mah boga beuleum ulen kadinya. Ceuk Bi Iting bari ngasorkeun piring ka deukeut si Toleng. Si Toleng eureun heula ngomongna ngaheulakeun barang dahar da memang beuteungna karasa lapar. Aki Wiraga mesem. Ya tadi teu waleh nitenan incuna. Geus rada lila sarerea reureuh tina kacape. Toleng, kajadian di imah si Jalil sabagian ku Aki teh geus kalenge. Tapi beja ti maneh can kalenge nah kumaha lalakon maneh teh Leng? Jeung deui kumaha Nyi Romlah teh? Beres Ki sip lah. Naon anu sip teh? Sok tara bener. Pogohkeun ka uing Ki. Duh, meni era euy uing teh ulah balik cenah. Ku inungna ku bapana dicarek balik. Ku jande. Leng ngomong ka kolot cing sopan sih ah. Ulah ai euy teu bener eta teh. Kun bae Rusman kun bae. Ya mah kayak itu mah dagus gitu bawa. Nah, si Toleng mah kami mah teu nyeri hate. Kun bae lanan kun penting mah hatena bersih. Sok terus kan ngomong na Toleng. Heglah, kia lalakon uing teh. Aki, urang dongengkeun kabehnya. Ya sok dongengkeun. Ngarah puguh jujutana na Toleng. Regepkeun atuh kinya. Ya sok. Mangga atuh kaparayun. Sadayana.
Barabat si Toleng teh nyaritakeun sakabeh pangalamanana. Timimiti init jeung si Juheb tepi ka deungeut harita. Mang Rusman mani colohok aki Wiraga ungut-ungutan. Dina hatena muji kana wawanen si Toleng jeung si Juheb. Jeung bungah deuih lantaran tugasna geus bisa direngsekeun. Sakabeh tawanan geus bisa dibebaskeun. Tah kitu Ki. Kudan deh kitu nya. Nya syukur aja Toleng. Aki teh milu bunga, ari ngadenge hidep geus hasil nurungan batur mah. Tapi di sagedengeun di eta aya oge kahariwang teh. Nyata nangeunaan si Jalil nu ngagalaksak. Tak ayeuna urang putuskeun bae, Toleng ngarah aya garapeun sadelea. Ngeunaan si Jalil jeung si Masnan. Kun aki nu baganyang hareupan. Ari mane? Wayahna kudu puasa 40 poe jeung kudu nyepi ngarah jongjon ngawiridkeun ilmu ti aki. Mane teh geus waktuna narima ilmu sana braja ti aki. Ayeuna mah cukup syaratna. Cukup umurna jeung geus ninggang kana mangsana. Sarta tugas geus nungguan. Tak gitu, Toleng. Oke lah. Siap-siap saja, lain siap gitu. Tuh, nah, terang benar sih, ada mah nyerita, deh. Kun bayar anak Usman. Toleng, ulah isuk ulah pagi, toh. Ayo, nagera mani, bebersih, timimiti isukan mani, kudu puasa. Peting, kudu tahajud, wiridkeun, lapat di aki. 40 poinnya. Oh, sakitu. Aduh, moari lah teuing Ki. Ini 40 poin. Kumalamun si Jalil yang si Masen ngagalaksak manten. Sanurek nurungan. Oh, banyak Ki. Oh, kajeun atuh dikitu mah. Ayeuna tugas mane, Rusman. Mohon pak. Wayahna timimiti ayeuna kudu caringcing pageuh kancing, caringcet pageuh ikat. Siaga pikeun ngayonan anu bakal tumiba. Pokona mah bisi aya mau ngamuk gajah meta maneh nu pangheulana maju. Kitu Rusman. Harapan tadi. Sor bapak, bade ku bapak. Nya bener. Tapi kersahulaanan. Dua atawa tilu poe akhirek ngantur hula si Toleng ka hiji tempat apanan. Mun si Toleng geus merenah ku akhirek ditinggalkeun. Mun geus jejeg 40 poe rek dipapageun dah kitu. Oh kitunya mangga atuh ari kitu mah. Tapi rek di mana meuyeum si Toleng? Bapak meni meuyeum kawas kacau wae. Ibaratna Toleng sanyana Toleng. Usman, wayahna aki mawa kabisa ngabejakeun. Engke bae mun geus tepi kana mangsana. Ayeuna mah keur saheulaanna nek dirusiakeun. Sakitu we heula. Kumamun aya naon-naon ka mana nyusulna? Insya Allah bakal aya pirasat atawa ilham. Kumaha Jang Juheb? Keur saheulaanna cenah cicing di dieu ulah wakasina bali ka lembur bisi aki butuh ku tanagana. Nya kan wae atuh sia cicing di imah kuring we. Sakedap palawargi kumargi aya kalepatan teknis rupina ieu ti pangarang saperkawis jenengan Aki Wiraga sareng Aki Wirasana. Itunya antawis Aki Wiraga sareng Aki Wirasana. Eta teh masih keneh sami. Hartosna antawis Aki Wiraga sareng Wirasana teh eta keneh, eta keneh. Bilih wae palawargi ngaraos bingung. Aya kalana Mang Barna teh sok nyebatkin Aki Wiraga. Atanapi sok nyebatkin oge Aki Wirasana. Aki nasi Toleng teh. Eta keneh antawis Wiraga sareng Wirasana teh.
itu margi Aki Wiraga teh papanjangna Wiraga Wirasana gitu. Ayakalana mang sok nyebatkin Aki Wiraga, ayakalana sok nyebatkin oge Aki Wirasana wae. Bilih ngajantengin pamang kapala wargi sadaya rehna Aki Wiraga sareng Wirasana teh etakeneh nyatana Aki na Sitoleng. Kitu gunem caturna Aki Wiraga Wirasana sakula warga. Putusanana Sitoleng sina tatapa tirakat. Puasa pikeun meuli ajian ti Aki Wirasana. Tayalian iwal ti ajian sana braja. Pikeun ngayonan aji sana keling. Nu diagem ku si Jalil jeung Nini Kucir. Gancangna carita sanggeus tarap ti imah Bral Aki Wiraga Wirasana jeung Sitoleng miang ka hiji tempat. Can aya nu dibere nyaho ngahaja dirusiahkeun sangkan teu bocor ka musuh. Ari si Juheb najan melang oge ka Bahjora jeung melang ka Batur Salemburna teu bisa baha kana parentah Aki Wiraga Wirasana nugis dianggap guru kumanehna nya cicing di imah Mang Rusman bari milu ngajaga keamanan eta lembur. Urang caturkeun Sitoleng harita teh ngicilik paneuri nuturkeun Aki Wiraga kaluar ti lembur dungus maju ngulon semungidul muruk ka hiji pasir anu loba batuan loba gawir anu kurawes. Anon poe geus tunggang gunung, manuk recet di sarada patemalan jeung baturna, hawar-hawar ti kajauhan aya sora suling jiga namah budak angon rek balik nyuling bari tumpak muning. Tongeret reang di sarada mapaesan kaayaan alam anu hegar bengras, nyaksian Sitoleng anu lempang nuturkin aki. Lagi bawa kemana uing teki? Wah, tutur kan weh, aduh. Udah syok datanya tuh, ing. Aki mah. Kan cek aki gemun hayang ngerti kudu daek datanya. Lewi hade bodoh alewoh jeng tibatan bodoh ngajedog. Tak bodoh kata toloyo pan gitu, Lin. Nyaho, tapi kudu nilik kena wansi, aduh. Ningang mangsa atau mengukur waktu. Kudu bisa nempatkan hijab perkara di tempat, nah. Ya, ayo nama lain waktu. Nah, tumanya. Nyak, 5 menit. Raining, ah. Cara benang diomongan manih, mah. Sitoleng nyerengeh tapi badi terus lempang nuturkin aki, nah. Nyak akhirna jog anyog ke hiji tempat. Raga aki wiraga eureun terus ala kilik niteran kaayaan di eta tempat. Sitoleng oge ngarenya kaget. Lantaran maju kasareupna bet dibawa ka tempat anu hara-haraeun. Kaayaan di dinya manicaneom kalaneuh gawir meninang tawing dina gawir loba kipaku jeung ari-arian sejena. Dihana poe ku kakayon. Sabudeureunana cadas teas batu taringgul jigana teh langka aya jalma anu ulin ka dinya. Sabab eueuh ala-alaeun tukang ngalasuluh moal ka dinya. Dawuh pisuluhun tukang arit oge nyakitu keneh dahese jukut malah sesatuan gelang ka ukur sato nulalitik sabab gawirna lungkawing. Ki nabat lasos ka dieu itu mani harieum hey tak sieun teuing jeung taneng kutunge ku tengeret ki Sitoleng najan ulah-ulah oge nanyakeun akhirna mah pok deui wae nanya. Toleng, wayah nak kudu ikhlas, uy. Sabab maneh teh ngeman tugas anu berat. Kudu nama di imah ngarah salse, jeng ketempuan ku aki. Tapi pirasat aki geus mere isyarat, yen di imah mah moal aman. Sabab musuh-musuh maneh bakal ngaganggu. Sedangkan ilmu anu rek diturunkeun ka maneh kudu jongjon.
Kudu terus-terusan mun batal sapoe teh gagal kabeh. Kudu balikan deui ti mimiti. Lakulantaran kitu kade sing kuat. Jejegkeun 40 poe sarta kudu tahajud 40 peuting. Mun kurang ti 40 ajian di aki moal sampurna. Aya mah aya anu terap tapi moal kuat ngayonan musuh. Utamana aji sana geuling. Tah kitu, toleng. Aduh, aki mah meni teu kira-kira jeung deui harek di mana cicingna. Di mana salat ta kumaha mun uing hayang dahar? Kudu kadahar naon? Duh. Cicing di guha. Sare di guha, salat di guha. Kacai deukeut tuh kaditu. Ngansuan barang dahar, wayahna sakapangihna naon bae nu aya di dieu. Namun aya waktu engke ku aki dikirim, ari sakalieun buka jeung sahur mah. Aduh euy geuning hese hayang jadi jagoan teh ah. Ya, make kudu susah. Pangalaman maneh basa di Curug Sanghyang mangpaatkeun. Panharida maneh tara dahar sangu. Tara sare dina kasur tapi geuning hirup keneh. Nya. Hehe, bener ki. Ah, sieun-sieun teuing. Kucai kuat, kutiris kuat. Unggal peuting sare dina batu, barang dahar cukup ku pepucukan. Beres lah ki, sanggup lah. Aki Wiraga gumujeng. Bungah ngadenge kasanggupan si Toleng kitu teh. Jeung deui da moal pati-pati nitah lamun si Toleng moal sanggupeun mah. Hayu urang ka guha tuh di ditu tuh aya guha leutik. Cukup keur soranganeun mah bari teh sok dipake niis ku aki. Teu aya nu nyahoeun. Sabab ieu tempat teh cek batur mah sanget. Nyakeun bae lah. Rek sanget, rek sanget, rek sengit. Rek sangit. Keur uing mah sarua sajah ki. Sok aki teu heula lah. Oh, hayu. Bral lalempang deui seseleket kana sela-sela batu anu ting parentul didinya. Bari nyuai-nyuaikeun areui anu ngaguyun didinya. Si Toleng ngicrik paneuri. Akhirna jog anyog kanu dijug-jug si Toleng colohok. Sabab nya didinya teh aya sedo. Jigana mah merenah pikeun bumetah. Sabab mun panas moal kapanasan, mun hujan moal kehujanan, buni sarta moal sieun ku satogalak. Jigana teh iwati oray nu bisaeun kadinya, ngan ari ku oray mah si Toleng teh teu sieuneun. Ieu pitempatan uing teh ki. Nyaheuh ieu. Urut aki baheula basa keur resep nyepi cik cak sieunna betah kira-kira na reng. Wah, ari betah mah pimanaeun, dawuh batur. Tapi pikeun ngaji ajian ngulik ilmu pangabisa jeung kasakten mah, okelah tidak bete juga dibete-betein lah. Si Toleng. Bagus, ya ulah baceo teuing hayu urang kacai heula. Isi waktu maghrib akhir manjen. Okelah. Duanana muruk ka hiji tempat teu pati jauh tidinya. Jog anyog kanu legok kadenge sorat cai nyerelek. Ana breh aya cai ngocor cai nahera ngagenyas pikabitaeun. Bijil torojogan tina sela-sela batu cadas. Aki Wiraga teloba omong terus abdas husunaker. Ari si Toleng luak liuk nitenan kaayaan didinya. Pikasieuneun mun direret saliwatan mah. Jaba harita teh geus reureupan. Jang-jang peuting geus meber kalong ting gaya baglalae pasuliwer nyamran rametu. Ih, serem euy tapi ah, bari serem di jero curug. Jadi meh cetek teu jare-jareana acan. Jegernengna si Toleng bari terus abdas sabab aki Wiraga geus rengse. Tekung sidila geus tarapi deui ka guha parak ngalakonan salat magrib berjamaah dituluykeun ku wiridan husunaker. Komo aki Wiraga mah sabab aya niat
rek nurunkeun ajian Neng Nong ka si Toleng. Hanya kau Mitra, kabujeng Neng Nong. Dinten ayeuna urang cekapkeun deui ka dieu heula wae, hapunten samudaya kalepatan, dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa, dongeng garapan Mang Barna insyaallah enjing urang teraskeun. Billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.